Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam. Syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yamhullahu ma yasha wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda pemudi anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah, shobibul maqasid oge panganten Neng Nada sareng Cep Fahmi. Alhamdulillah, sok sanaos ibu bapak parantos kempal di tempat anu ayeuna simkuring ge tiasa silaturahmi, tapi ada sesuatu yang harus dipahami, bahwa setiap hari kita bertemu dengan orang-orang yang berbeda. Hari kemarin kita tidak bertemu dengan orang yang hari ini kita bertemu. Saya juga hari kemarin tidak bertemu dengan jamaah yang ada di sini, tapi hari ini saya bertemu dengan jamaah yang ada di sini. Besok mungkin pertemuan saya bukan dengan jamaah yang di sini. Sebuah pertemuan manusia sudah ditentukan oleh Allah, kapan dia harus bertemu dan kapan dia harus berpisah. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, maka dengan demikian proses hidup manusia tidak boleh kita menghindari sesuatu yang membuat ketetapan itu akan diberikan oleh Allah. Tadi parantos didugikeun, jadi ari tanah mampunya sanes dibelina ku duit, tidak dibeli oleh uang, tapi harus ada kemauan dulu. Lamun kahayang tos aya, sok dibuka jalan ku Allah. Saur bahasa guru simkuring, ngalengkah we heula ke aya jalan. Ayeuna hanas dibere jalan teu ngalalengkah. Kanggo naon jalan ge ari caricing mah nya. Tapi begitu kita sudah berjalan, maka akan ada jalan. Ngalengkah we heula. Kenapa? Kita sedikit aja ya. Saya tidak akan ini karena kita udah pengalaman lah di cabang, di jamaah, pengalaman bu. Datang boga duit sebetulnya mah urang loba kahayang. Sabab loba jalmi anu loba duit tapi eueuh kahayang. Aya nu loba kahayang ngan teu boga duit. Da beda saeutik atuh ieu teh. Tinggal minahkeun. Nya panaya digeuningan anu loba duit tapi teu boga pangabutuh, loba pangabutuh tapi teu boga duit, cing mending nu mana? Kan? Asna loba duit tapi eueuh pangabutuh, da anger pulieur atuh Pak. Tapi manehna teh loba pangabutuh ngan teu boga duit. Kan? Lieur ngan kabantuan ku ngalamun gitu. Ari anu teu boga duit loba pangabutuh mah ngalamun rada ngeunah saeutik. Ari nu ieu mah pageura seueur artos teu boga pangabutuh cing rek ngalamun naon. Da hese ngalamunna ge naon sababna da duitna loba. Ari urang mah pan teu boga duit jadi ngalamun teh ngarareunah. Matak eta mah dina ilmu filsafat lamun rek ngalamun cing badan sakalian. Naon sababna da eueuh duanana ge. Aduh lamun abdi gaduh artos 50.000, leutik teuing sok jebret 2 miliar. 2 miliar jadi 1 miliar keur meuli tanah. 1 miliar deui pake jajan eta ge lamun aya bae da keur ngalamun. Nya ngalamun 50.000 jam 5 ngalamun setengah genep geus beak. Pan ari 2 miliar mah lila. Aduh dingeunah ieu ngalamun can beres-beres ya. Pak atos merah ngalamun ke mah 400 juta deui. Tos kapare saya nu sanes atos na ieu 400 juta deui ka manakeun nya besok terus sakeun ngalamun. Dan ternyata dalam teori ilmu otak, orang yang melamun kali-kali itu bagus untuk meningkatkan kecerdasan IQ.
bagus sekali-kali nggak apa-apa. Kenapa? Karena syaraf otak itu kan butuh relaksasi. Dia tidak boleh tegang, dia tidak boleh dia tidak boleh terlalu kejam. Dia harus ada relaksasi dan dia harus ada press. Dan ternyata konsep relaksasi itu ada di mana? Kali-kali menang ngalamun. Yang tidak boleh kata Rasul apa? Wala tuksirullahu fa inna kasratallahu tahu abu syayatin. Yang tidak boleh matarik teuing ngalamun. Nya, naon sababna? Sabab lamun tarik teuing ngalamun mukakeun pantos setan. Tah apa? Sok untung tarik teuing ngalamun mah menang sok. Da beda. Cirinya bagaimana? Nih, dalam ilmu jiwa diterangkan, lamun ngalamun mah sapertos jalmi nu melong tapi teu gerak, eta teh ngalamun. Tapi lamun mikir mah dia melong tapi gerak, itu mikir. Jadi dia ibu, katingal, mana nu mikir jeung nu ngalamun beda. Karena kalau ada gerakan dari body language kita, kemudian ada sebuah pergerakan, itu artinya lagi berpikir. Tapi lamun ngahuleng we kieu teh nuju ngalamun. Mata lamun caroge kieu we bu kieu teh. Pak, oh keur ngalamun, antepesna tamat. Nah, tapi kalau dia bergerak itu tidak ataupun itu artinya berpikir. Nah, cara memahami hidup itu dua, Pak. Cara memahami hidup itu dua. Yang pertama adalah dari sebuah impian itu seringkali terjadi. Kita bermimpi, itu mimpi aja dulu, nanti juga akan terjadi. Saya pernah bermimpi ketika guru saya ceramah di satu perusahaan yang besar. Pada waktu itu jamaahnya luar biasa. Wah, luar biasa. Pada saat itu saya cukup lagi mengawal nyelpengkeun kitabna di kana mimbar. Pada waktu itu tidak ada yang tahu. Tapi begitu beliau naik 15 menit, saya melamun di bawah. Ya Allah, saya bermimpi untuk bisa ceramah di panggung itu, di mimbar itu. Itu sekitar tahun berapa saya tidak terpikir, 2002. Dan ternyata Pak, dari mimpi itu terus saya setting dan terus saya mintakan kepada Allah. Akhirnya 2016 saya bisa ceramah di mimbar itu. Taeta. Jadi kudu disetting heula dina otak. Aya kahayang, kudu aya niat heula. Insyaallah Pak Ib sareng Pak Haji, insyaallah. Samiliar mah insyaallah. Sok urang ngalalamun deh. Ya, kan ari berjamaah mah ngalamun geunah teu era. Coba lamun sorangan kan siga-siga nu teu damang pan ari berjamaah mah. Modal seserian sorangan mah Bu eta teh hariwang. Tapi kan ari serina bareng mah pan urang teh hariwang aya batur. Ya, jadi mau disebatkeun teu damang da aya batur, pan ari nyaliran mah aduh cenah era irek serina. Nya cobi geura Ibu. Oh pika serieun seuri kan urang teh era dipalong ku saharea. Nah, jadi dari sebuah impian ini akan menjadi sebuah kenyataan apabila dirancang dengan step by step. Pertama adalah apa? Nah, ini ya. Bakal kapenak jodoh geura sok. Naon sababna ngajodoh? Da sarua ngalamun heula. Nya, ngalamun di dieu seneng lamun jadi kabok lamun jadi salaki abdi esit kaboyana pamajikan abdi di kieu abdi cenah bade kieu kan ngalamun heula apa eta teh. Dari lamunan itu ternyata saat ini nada dengan pahami jadi. Apa yang dilakukan oleh mereka atau oleh keduanya? Karena itu mengalami step by step. Apa? Ketika impian kita ingin terwujud, maka yang pertama yang harus di-upgrade dalam diri kita adalah satu, al-yakin. Kudu yakin. Yakin teh bakal kapimilih. Tah eta Pak. Tapi urang teh ngimpi ngan teu yakin bakal kapimilih. Moal ku Allah ge bakal ditutup lawangna. Harus ada keyakinan Pak. Yakin Bu kapimilih. Nah ini begitu kita yakin, ya Allah saya yakin kapimilih, dia akan dimiliki oleh saya dan dia pun akan milik saya. Itu diyakini oleh kita. Kenapa? Karena hatta ya'tiyal yakin kata Allah. Sesuatu itu akan terjadi kalau ada keyakinan. Kalau ada keyakinan. Kenapa? Kalau yakinnya hilang nggak bisa. Yakin ya di jamaah ieu kapeser Pak. Kan nyambungkeun we ieu mah. Tadi panengkeun doanya. Tah doana gitu. Kenapa? Karena kita harus yakin.
Keyakinan inilah yang akan memberikan sebuah apa? Stimulus ke otak kita untuk lebih hebat nanti ketika menciptakan sesuatu. Kemudian yang kedua, kalau sudah al yakin, ya orang ya tos yakin. Maka pada saat keyakinan ada, maka kita harus tawakal pada Allah. So, cancang heula bisi kabeli ku batur. Ya, dicancang we heula. Awios mah iku abdi we nya. Aya duitna henteu yang ku abdi we dicirian. Pan eta murang kali dihitbah heula, dicirian heula eta teh. Nya, naon sababna lamun geus dicirian hese rek pindah ka batur, Pak. Mata ke cirian heula we, Pak. Ieu ciri sang Pak. Cirian heula we. Kan deui sabarang taun we cirian we abeng. Ya, kenapa semua seperti itu? Hebat, Pak. Bapak ingin tahu, bahwa saya pernah isi di salah satu supermarket yang sekarang nyebar di mana-mana. Kalau mereka itu saya teka hartos buat tinggalnya, ada sebuah survei. Jadi kalau mereka ingin membuat supermarket di satu daerah, itu surveinya itu 2 tahun itu. Dan dia survei 2 tahun dan dia didinya ciriah we heula tadi dia pipayun dan akhirnya teka hartos 2 tahun jojel gue, Pak. Kenapa? Padahal bukan jojel, eta teh 2 tahun dia disurvei dulu. Ada seorang analis yang dia tahu di lemur ieu loba jajan teh. Itu teh pernah eta teh. Lamun di lemur ieu loba jajan itu pasti dia langsung setting. Oh di dia loba nu jajan di dia mah. Lamun jajan tara leuwih bisa atau tara kurang di 100.000 itu dia berani Pak untuk membuat sebuah supermarket. Kenapa? Itu tawakal. Tawakal teh nyirian. Sok cirian heula. Ieu pijodohan urang sanes, yakin benar. Kadua kumaha? Cirian heula ku urang. Tah di dinya engke ada stimulus dari Allah. Dan yang terakhir baru pasrah. Betul kan? Pasrah. Ari pasrah teh kumaha? Pasrah teh kumaha? Mangga we ya Allah. Lamun milik abdi nampi, lamun sanes milik abdi ge tos ikhtiar ti awal kene tos aya gitu. Kenapa? Karena 3 kunci ini dipakai oleh para ahli medis terutama di Eropa. Sekarang sudah menggunakan sistem pengobatan, bukan menggunakan teori obat. Bukan menggunakan teori ataupun teori kimia lagi, atau herbal lagi, tapi mereka sebelum minum obat harus yakin dulu, tawakal dulu, dan pasrah terhadap apa yang akan ditetapkan oleh Allah. Ini Pak, insya Allah. Nah, kayak nyambung sama jodoh itu tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu, nah nama mukadimah we tisim kuringnya, nambihan doa. Insya Allah kusim kuring didoakan, insya Allah. Mudah-mudahan. Naon margina regreg lah, jantan kita sholat id resep punya, urang teh di tanah batu, ngepangaosan geregreg, naon sababna urang geus boga tempat. Dan saya yakin ini adalah sebuah ujian dari Allah untuk kemajuan jamaah kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, kita akan mencoba membahas teori takdir. Ya. Ada 4 cara Allah menulis takdir manusia, seluruh makhluk. Yang pertama ada takdir sabiq, yang kedua ada takdir umri, yang ketiga ada takdir sanawi, dan yang keempat ada takdir yaumi. Bu, tinggal Pak, jodoh, rezeki, ajal. Eta teh sok diriungkeun eta teh. Jodoh, rezeki, ajal. Nah, kita belajar dulu ini memahami hidup ini Bu ya. Kene santai we lah. Ayeuna ulah nerangkeun di corona geus. Geus maream corona karunya geus pecet. Pada nerangkeun ku sarea. Nya ayeuna mah Bu tos aya tong ngobrolkeun deui bab corona. Kenapa? Corona ini semakin dibikin tenang dia tenang. Betul kan? Kan enak terus taranang Pak. Da virus mah mikroorganik. Dia semakin kecil dan dia membutuhkan ketenangan. Semakin dibikin heboh, dia itu akan seperti itu. Malahan sekarang ada informasi 2 malam kemarin, ahli epidemiologi mengatakan ada varian baru namanya virus mu. Ini pengganti ataupun ini adalah lebih dahsyat. Jadi virus mu namanya yang terbaru setelah Delta, dan itu ternyata dia tidak mempan oleh vaksin. Tuh tinggal. Da hanger we diterangkeun ku ahli mah bakal aya deui, dan ternyata dia beuki ganaskeun bae asal ulah beuki kurupuk we. Ya, lamun beuki kurupuk mie ke parabut jeung ibu-ibu. Beuki cilok parabut jeung budak bae beuki ganas mah teu naon. Ya.
Dan ternyata vaksin katanya tidak akan membuat ternyata virusmu ini akan ataupun apa akan tunduk. Dia lebih dahsyat katanya. Karena simkuring kan baiklah. Udah, kita tidak perlu berpikir hal-hal yang seperti itu. Cirinya bagaimana? Main bola tos lancar, ya. Main bola tos nih. Mata simkuring mengalila Persib ya Pak ieu teh. Pabelit jeung pikiran teh aslina ya Pak. Da dinten teh geus lila tara lalajo bola ngaji wae tah ayeuna mata nembe ka sarupa. Pak enggal 7:30 ger usaha lucu. Sugane kabur babak kadua. Nah, ibu dia ada deket babadi urusan Pak ka Bandung uingna. Jadi bagaimana? Udah Pak, kita bikin stimulus yang bagus. Kenapa? Saya baca di Ibnu Sina, semakin penyakit itu dibikin rileks, dia semakin tunduk Pak. Semakin dibikin tegang, dia akan semakin marah. Jangan bikin marah penyakit, jangan bikin marah virus, bikin dia rileks, bersahabat dengan kita. Makanya ketika epidemi ataupun ketika terjadi pandemi, maka nanti akan terjadi endemi. Endemi itu apa? Kita akan bersahabat dengan penyakit. Ya, ada yang nugelo mada babaturan penyakit, mata tara gering. Sawa geura nugelo anu mikiran teu daman. Teu aya nugelo rek batuk rek eungap geus teu adi pikiran. Nya, justru urang eungap ningali anu gelo eungap. Nah si eta eungap cenah. Kenapa? Karena mereka sudah apa? Mereka sudah terjadi endemi. Endemisasi itu artinya orang-orang yang tidak memikirkan penyakitnya dibikin bersahabat. Nah, ibu bapak di dia kempel. Kalau kita bikin endemi, itu kita jadi enak kan? Bergaul atau bertemu dengan teman, ngareneng kita kayak masalah apa? Kenapa? Karena di pinggir kita bikin jadi sahabat. Tapi lamun ibu bapak akhirnya digigirin orang curiga, itu terjadilah pandemi. Ya, sok tinggal musibah. Gigireun urang eungapkeun bae, doakeun we. Ya Allah, sia gigireun eungap buah corona. Ya, sia jeung eungap jeung cici atunya di imah lain jeung ngaji eungap gimana? Da hayang ngaji atuh. Ya. Ini jadi hayang atuh di imah beurang di imah eungap atuh di dieu mah atuh keun bae. Tapi ketika kita bikin dia rileks, dia santai, itu bagus sekali begitu kan. Dan saya yakin seperti itu. Makanya kenapa Bu? Jadi nu gelo bapak dicocor reungit anu demam berdarahna lain nu gelo reungit. Ya, jauh hareeng reungit teh nyocor nu gelo. Naon karena dia bersahabat. Dia apa? Dia memiliki sistem tim sel yang sangat bagus dibandingkan dengan orang-orang yang dia justru terlalu banyak membaca. Karena dia terlalu banyak membaca, stem selnya itu akan menjadi lemah. Stem sel itu apa? Itu adalah apa? Ada puncak dari sel manusia, apakah dia positif atau negatif. Nah ini dipengaruhi oleh pikiran kita. Sok matak ayeuna sok ngaremut cing sarehat kitunya. Anu batuk cing sehat. Ayo eungap sok teruskeun eungap asa sehat we. Ya, daripada orang enak loba pikiran, udah seperti itu. Pertama, kenapa bapak-bapak ibu-ibu kita akan mencoba memahami kehidupan kita tidak bisa di setting menurut pikiran kita. Tapi ada skenario Allah yang kita tidak tahu. Aya jalmi loba duit tapi umurna ponok. Aya jalmi sangsara panjang umur. Perhatikan sakitu teu boga naon parahnya umurna teh. Nah areuna loba duit pararonok cenah. Di lebar panjang cenah tinggali paning seueur artos eta si bapak ponok umurna hari ieu geuna pada cek becek ka manehna teh. Pada Allah teh ieu we sarabutan teh. Kita teu bisa tuh. Kenapa? Karena bukan kemauan kita. Cek Allah tatu peperieun teu boga duit, teu loba teu tidak punya harta, maka aku berikan usia yang panjang pada dirinya. Karena dia yang banyak harta mungkin saja dapat menikmati. Makanya ibu bapak, hidup jangan mengikuti skenario manusia, tapi hiduplah mengikuti skenario Allah. Neng nada sareng cepahmi, keun we tong didangu lah tatangga nyarios. Ya, naon sababna? Dan hidup dijodohkeun teh numutkeun katantosan Allah. Ini si neng sendiri lebar ka pahminya. Pada seueur tinggalsna jalan rangkung kararesep. Naon sababna? Da pahmi teh jodoh anjeunna nu pangsaena numutkeun Allah. Kene ka pahmi teh sok aya nu nyarios sami kitu. Jangan dijadikan Kanada jauh-jauh sih.
Tahu sebenarnya kenapa orang akan berkita seperti itu? Mata tong didangu ceknya, tong didangu malah bisa toekan ya. karena seperti itu manusia itu. Makanya ketika kita memahami konsep takdir itu ditulis oleh Allah dalam 4 klasifikasi. Yang pertama adalah takdir sabik. Nah, takdir sabik ini adalah Allah menulis takdir seluruh makhluk sebelum Allah menciptakan langit dan bumi 50.000 tahun sebelumnya. Jadi kataballahu maqadir khalaiq khamsina alfasana yauma atau qabla yauma khalaqas samawati wal ard. Sebelum kita ada Pak, langit dan bumi kita sebelum ada. Jangankan kita, sebelum ada langit dan bumi saja di Lauhil Mahfuz sudah ditulis takdir manusia dan semua makhluk yang ada di dunia ini. Ibu bapak rek lahir di mana terus ayah teteh 50.000 tahun satu acan aya langit dan bumi. Ini namanya disebut penulisan takdir sabik. Kita tidak bisa menolak pada saat kita sudah bisa mencatat apa yang akan kita rencanakan, sabikuna Allah ternyata tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Pak, sebenarnya orang kayak lamun tos lancar orang ke Pangandaran sasih Januari mengpengker ieu cenah mengpengker rame kurang teh tos ditulis 2 tahun ka pengker. Allah memiliki sabikun sebelumnya. Kata Allah, Anda di bulan November itu ternyata usia Anda selesai. Itu namanya sebelum kita melakukan sesuatu, sabikunnya sudah ada. Jadi entong dilawan Pak, entong dilawan takdir mah. Diikuti saja. Kalau dilawan oleh kita capek. Nu tadi teh nah beunghar tapi pono, nah miskin tapi banyak, tong dilawan da eta mah tos aya sabikna ti ditu. Sudah kita ikuti saja. Yauma khalaqas samawati sab'i ataupun yauma khalaqas samawati wal ard. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, qabla khamsina alfasana, 50.000 tahun sebelumnya kita ada, itu ternyata sudah ada takdir kita. Semua makhluknya. Sanu hoyong jadi satu. Siapa yang ingin jadi manusia? Tidak ada. Semua ingin ataupun semua ingin mengikuti ketentuan Allah. Ini resepnya sudah jadi monyet mah. Cek jelema teh. Cek monyet sarua ini resep jadi jelema. Naon sababna? Da urang ningalina kanikmatan itu belum tentu ternyata mereka pun menikmati apa yang kita nikmati. Jadi yang pertama itu 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, takdir semua makhluk sudah ditetapkan oleh Allah. Kayak orang samungkeun jeung jodoh nya ieu mata moal aya jalma nu sampurna, ibu bade milarian caroge nu sampurna nu ideal moal, bapak bade milarian bojo nu sampurna moal, kayak urang lengkapan kunaon. Kenapa? Karena seperti itu. Kemudian yang kedua ada yang disebut dengan takdir umri. Nah, takdir umri ini kapan oleh Allah ditulis? Yaitu ketika 4 bulan dalam kandungan seorang ibu, dalam rahim seorang ibu, yuktabu Allah suruh payan ruh wa yuktabu bi arba'in. Ketika Allah utus malaikat, nah Pak pasasi di dia ya Bu, sanes di bapaknya, di ibu. Bapak mah tingali we bojo tingali, ieu ngabadagan gitu kan ya. Kenapa? 4 bulan. Pertanyaannya, kenapa Ustaz harus 4 bulan? Disinilah Allah sedang berbicara 2 hal. Pertama, ada yang dia itu hidup tetapi tanpa ruh, ada yang hidup dia dengan ruh. Itu bedanya. Ini air ruh, hidup ini. Tapi dia tanpa ruh. Makanya punten. Kenapa tanpa ruh tapi dia hidup? Lamun ibu nyebor tanaman bisa hirupnya, kucainya. Kenapa? Karena ini hidup. Makanya ada sebuah penelitian, walaupun ini dibantah oleh para praktisi kedokteran, katanya tidak mungkin. Ada sebuah penelitian di Jepang, kalau orang ngomong ke air yang positif, air ini bereaksi positif. Dan kalau orang ngomong negatif, maka air ini akan ataupun bereaksi negatif. Kenapa? Karena air itu hidup. Sel molekulnya itu merespon apa yang kita katakan. Dipercaya atau tidak, Rasul pernah menyampaikan, minum jam-jam tergantung niat yang meminumnya. Itu aja. Saya pakai dalil itu aja. Ya, kalau teori ini dibantah oleh ilmu kesehatan, tapi teori Nabi sulit dibantah. Kata Nabi, orang minum jam-jam tergantung niatnya. Air itu tidak ada ruhnya, tapi dia hidup. Kenapa? Karena dia hidup tanpa ruh. Mata oke?
Murang kali lamun dina patuangan di Jakarta teh tos aya rohan. Kenapa? Karena yang kedua kalau hidup dengan roh itu berbeda. Makanya nanti ada hidup tanpa roh, ada hidup dengan roh. Tatangkalan ge hari hidup itu Bu, nanti aya rohan. Nya. Tatangkalan hari mata aya jami giniannya nuju di bumi, bumina teh kosong, jo aya sora naon we. Rahasia buating aya juri, lain juri. Di jero lain juri, mungkin ada kehidupan yang lain. Disebutnya apa? Itu disebutkan dengan hidup yang ataupun yang disebut dengan hidup sesuatu yang kita tidak tahu dari mana kehidupan itu, tetapi itu hidup. Sok kira ibu calik, ya beres ya bapak ibu calik, cengkat teh, da eta teh tilasna teh aya napol. Nya, napol we teh. Malahan urang didinya elek esekeng pinahkeun ka gigireun geura. Eta teh sarua lamun ibu calik dina kayan hate teu ngeunah, eta teh tempatna teh lamun dicalikan ku batu jadi milu teu ngeunah. Itu hasil penelitian. Sok ieu gigireun urang teh teu keur teu ngeunah hate keur galau ieu teh. Kitu we usikna teh. Jeung ceuk neng teh, "Ibu pahiri jeung abdi yuk." Abdi keur bunga ieu teh. Pinah we ibu ka dieu, neng nu ka dieu jadi nurudet teh si neng nu ieu gitu. Ya. Nah, bisakah seperti itu? Bisa saja. Kenapa? Karena ini adalah sebuah vibrasi hubungan manusia lewat energi. Makanya ada hidup ketika dia ditiupkan ruh mulai oleh Allah biarba'in ditulis 4. Nah ini nanti kuncinya di sini. 1 ajaluhu, 2 rizquhu, 3 amaluhu, yang keempat sakiyun wasaidun. Ternyata jodoh tidak ditulis di usia 4 bulan di sini. Jodoh mah teu Pak. Da jodoh mah da aya dina hadis nu eta mah. Nah urang sok diterangkeun jodoh ge 4 bulan terus ditulis da aya dina hadis Bukhari mah teu disebutkeun jodoh. 1 ajal, 2 rezeki, 3 amal, 4 bagja jeung cilaka. Teu aya jodoh. Dari mana mengatakan bahwa jodoh sudah ada di sini ditulis? Jodoh urang teh eta tos aya dina patuangan ibuna? Belum, tidak ada. Tetapi yang Allah tulis di dalam perut ibunya adalah 1 ajal, 2 rezeki, 3 amal, 4 sakiyun wasaidun. Apakah dia berjodoh dengan orang itu bahagia atau tidak? Eta nu aya mah. Nya. Ari jodoh nama henteu, naon sababna? Da beda deui. Jadi jodoh mah rahasia Allah yang bisa dibongkar oleh kita karena ada ikhtiar kita lebih banyak. Ari rezeki mah Allah kan dominana. Mata dina Quran, nahnu narzuqukum bab rezeki mah bab da aja Allah pakai nahnu, tapi bab jodoh tidak. Allah pakai ataupun di sini menggunakan kata mufrad. Naon sababna? Da jodoh mah lolobana ikhtiar urang. Sok rada kartos teh kakara kaharti ayeuna lain tiba heula ustaz abdi teh nah jadi we nu ieu jodohna tuh lain kitu ieu teh justru ieu teh ku urang jadi kapaham kenapa kita jadi dengan dia selain ada takdir Allah yang tadi sabik umrinya ternyata ada dari kita bisa sakiyun enggak dengan jodoh kita bisa saidun enggak dengan jodoh kita itu yang menjadi persoalan. Malah musim geuning tiasa dikira Bu surga jeung neraka mah tos Bu surga jeung neraka mah surga jeung neraka aya ngan reka surga jeung reka neraka kumaha urang nya urang nu ikhtiar Pak sok da ieu ngaos ge tiasa anu tiasa ka dia anu henteu naon margina da anu tiasa dipaksa tuh. Makanya kata Rasulullah, Abu Jahal, Abu Lahab, walaupun mereka di pinggir masjid tapi tidak bisa melangkahkan kakinya. Kenapa? Karena Abu Jahal dan Abu Lahab tidak ingin mendapatkan kebahagiaan yang diambil atau yang diamanahkan kepada Rasulullah. Jadi kuncinya di sana. Kartos ayeuna Pak. Rada kabayang Bu? Ya, jadi sakali deui jodoh urang teh saha? Jodoh urang teh saha? Anu ayeuna aya. Tong mah kamikiran teh jodoh nu lain. Komo bapak-bapak ieu anya Ustaz abdi mun kitu mah tong wah kapakeun we heula ayeuna. Nu aya we heula kekesak. Nah, karena itu ini namanya takdir umri 4 bulan di sini rezeki nahnu narzuqukum ajal Allah juga pakai nahnu kemudian sakiyun wasaidun juga Allah pakai nahnu tetapi ternyata kita harus
memiliki sebuah ikhtiar yang luar biasa untuk mendapatkan jodoh yang terbaik. Makanya di ayat Quran yang lain Allah menyebut begini, al-khabisina bil khabisat was-sayyi'at bis-sayyi'at. Jadi orang baik bakal bertemu dengan orang baik, orang yang jelek akan bertemu dengan orang jelek. Dan jodoh masak frekuensi. Jodoh masak frekuensi, Pak. So, kurang contohan bu ngaragampilnya ya, pijodohan ya, jo kaparangi we kira. Neng, neng mah karesep teh batagor, sama, gitu. Aku juga sama, seneng batagor. Jauh sa frekuensi we, dasian putusnya. Dah aku mah kalau tidur katanya biasanya kepalanya di atas. Oh sama. Sarua we Pak. Naon sababna dasieun beda teh, lamun beda ieu bahaya terjadi ya. Sarua, aku mah daa katanya kalau makan suka disuapin sama mama. Oh sama. Kabeh sarua. Dah aku mah kalau micet suka ngaheujeun sama. Cek pulang teh ya jodoh ya sebenarnya. Ya jodoh sarua kabehanana. Karena kalau tidak sefrekuensi hesek. Lalawo apa? Neng mah suka batagor. Mah bakso tahu. Jo beda we. Sia beda. Engke moal nyambung ya. Ya, aku mah kalau makan katanya suka bubur ayam, aku mah enggak bubur kacang. Ya, bakal pibentrokeun ya cenah moal jadi ieu mah. Naon sababna can kawin we geus palalentrok. Kenapa? Karena satu frekuensi. Kalau tidak satu frekuensi, ini sulit untuk terwujud. Walaupun kita menunggu takdir Allah as-sabiq itu, tapi diusahakan sefrekuensi heula. Nah, makanya nanti supaya satu frekuensi ada apa? Bu, supaya satu frekuensi ada apa, Pak? Emut kene teh. Pak, emut kene teh memeh janten jeung ibu. Emut kene teh. Untuk menjadikan satu frekuensi, maka dibutuhkan mahabbah. Cinta dulu, etang ke dimunculkeun heula. Kenapa? Karena kalau sudah cinta, maka dia akan menjadi satu perhatian. Harusnya ku cinta menjadi perhatian. Teh atau sebobo teh acan. Tuh. Teh acan masih nyileuk. Engel atuh geura bobo tos wengi ke sakedap deui sok atuh heula. Mun atunya bade bobo goodbye. Perhatian. Ayeuna bapak osok itu tara. Mah. Atas bobo teh acan naon sababna? Kan mahabbah sudah hilang. Kenapa sudah hilang? Kan sudah terputus dengan akad. Dan mahabbah muncul karena ada ketertarikan, karena ingin sesuatu. Mahabbah jadi satu ataupun ketika itu muncul mahabbah ini hebat sekali. Mata dititah budak soal mandi kurang dahara rese atuh. Agra mani geus sore geus cenah ke kaburitan ge heula mah. Gawat geura mani ke heula cenah budak. Sore ieu geura kaburu burit geura mani. Cicing we ku indungna dititah mani ku bapana. Telepon ku kabogohna, tos ibah teh acan. Geura ibapan kabogoh neng mun mah sekedar mani. Nah ari ku urang melihara rese eta budaknya. Nah ari ku kabogona jol mani. Kenapa? Ada frekuensi dan ada nilai yang terpatri di dalam hati dia. Kenapa? Itu hebatnya mahabbah. Bapak Ibu kalau tidak mencintai jamiah tidak akan bergerak. Ku urang di dordar di beranya anger we dan sudah hilang mahabbahnya. Tetapi kalau sudah mahabbah dia akan hebat mengatasi masalah. Nya. So, Bu, contohan hiji deui. Keun we tong taralap teuing. Ya, ngarah beres, ngarah babari beres. Da ngaji mah kudu ka harti tong lain lila ka harti. Keur naon lila gitu ka harti mah. So, Bu ya, keur bobogohan resep teh. Nyanak martabak, nyanak roti bakar, sate, buah, jeruk, ini resep. Ya Allah. Neng geus lah bager sapisah lakieu teh tinggal bisa gala di bawah.
martabak ieu kan baik kan merek ngolo rek naon pokona mah sagala dibawa geula ya begitu sagala dibawa indungna teh geus neng tong ka batur deui geus ibageur kieu luar biasa ieu sagala dibawa roti bakar sagala punya beres ijab kabul nikah ieu nya dinten Minggu jebret Ibu Senin Salasa Rebo Saminggu tidinya teh roti bakar eueuh martabak leungit buah jeruk buka kamarana keresek lagi eueuh nanyakeun neng taroskeun ka si Aa aya roti bakar jeung martabak meh kawin kamarana ditanyakeun ku budak teh nya mah urang taroskeun dan neng ieu ge asa kaleungitan biasa nama senang aya we senang cemilan teh ayeuna meninggal leungitan geus kawin mah taroskeun Aa si mah nanyakeun martabak jeung roti bakar nu harita meh kawin kamarana ayeuna laleungitan da eta mah Pak gapil ngajawabna teh bejakeun ka indung mah nu dagangna marawat nu dagangna marawat ku Covid gitu ngajo gitu sanes eta Bu aslina gilanya kenapa karena nilai ini sudah frekuensinya sudah berkurang keur bobogohan kasarean di bumi apa nya kasarean nih resep daya soraan Pak ni sarena gitu daya soraan neng ni sayanya tinggal ka Bogor teh obona ge menit daya soraan oh we da dijaga bisi kaluar atunya nah bisi teh jadi da begitu tos rumah tangga jebret 2 minggu sorak salaki kalaluar sare bancet bangkok anu teh heula kamarana nu teu aya soraan ari ayeuna jadi kalaluar Bu ini jadi kesimpulannya bapak-bapak ini baru umri. Jadi ternyata jodoh ini tidak disebut di hadis itu, tetapi dia ada apa? Ada nilai yang dibangun oleh kita. Makanya ibu bapak ketika kita menikah dan ketika kita berawal menikah, saya juga ini belajar. Dan saya baru baca kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Kalau Anda ingin mencari jodoh yang ideal, tidak ada. Moal aya nu sampurna. Mun ibu milih nu kasep, anu leuwih kasep Bu. Bapak milih nu geulis, anu leuwih geulis, nu beungar, anu leuwih beungar. Da aya nu leuwih ti urang. Sampai perancang kapal Titanic mengatakan seperti ini. Kapal ini tidak bisa, Tuhan pun tidak akan bisa menenggelamkan kapal ini. Dia ngomong begitu Pak. Pada saat dia sudah selesai merancang kapal Titanic, kata dia Tuhan pun tidak akan bisa menenggelamkan kapal ini. Apa yang terjadi? Titanic melaju dan ternyata dia pinggirnya menggores es batu di dalam laut dan ternyata lambung kapal itu bocor dan kapal itu tenggelam. Perancang Titanic ini takabur dia, hilang dia nilai bahwa ternyata Tuhan tidak akan bisa menenggelamkan kapal ini karena ini dirancang sebagai kapal yang terbaik sedunia. Ternyata kapal itu tenggelam, lambung kapal itu tobros ku batu atau ku es, bari es teh cair. Ya, karena kita tidak tahu. Sebuah sistem yang dibangun dalam kehidupan kita juga tidak tahu seperti apa. Makanya nanti kita tidak ada yang sempurna Pak. Saya juga membaca ieu bojo teh kieu, ieu teh kieu. Tadina mah hoyong nu kieu nu ideal. Nepikeun ka aya ciri suami yang ideal ada 18 ditinggali teh kabehanana. Dibaca teh anu ari bapak areuh tapi jadi giringanna eueuh ge nya. Ibu ge sami, bapak ge sami. Makanya kata Ibnu Katsir, jodoh Anda lakukan 3M. Oh iya. Jadi 3M teh sanes nuju Covid. Ya. 3M. Karena Anda tidak akan menemukan pasangan yang sempurna. Anda mungkin Bu sempurna bis ataupun keuangan, tapi mungkin fisik berkurang. Fisik sempurna tapi mungkin finansial berkurang, ataupun nanti nilai-nilai yang lainnya. Karena manusia yang sempurna itu hanya milik Allah. Nabi wae tetap nyebatkeun semua ada kekurangan,
terutama dalam mengurus rumah tangga. Neng nada cepahmi ayat 3. Neng nada teh sampurna dibandingkeun jeung istri nu sanes. Cepahmi ge teh sampurna dibandingkeun jeung caroge nu sanes. Tapi Anda akan siap menerima ini. Tetapi jodoh itu 3M. Pertama, harus memaklumi. M yang pertama, dimaklumi saja. Dimaklumi. Lamun teu dimaklum ku urang, engke kadituna urang jadi capek. Kartos dimaklum teh tong dibanding-banding jeung batur. Mah ningali pamajikan batur meuni resep aceleng-acelengan. Isuk-isuk teh acolok-acolokan, hari mama murungkut teh atukeun bae. Keun atuh batur nu acolok-acolokan. Urang nu murungkutna meureun kudu sarua kabeh. Nya kabayan sacilam beuni acolok-acolokan. Nya moal cekap ku tempatna ge acolok-acolokan ngalisuk-isuk resep ini. Wah, gara liat marake ieu nya ni resep teh jawab ningalina ge. Bae eta teh nini 62. Ya 57 geranya nu 2 genepna mah ngarengkol we ya. Dimaklumi itu jangan dibantu pun jangan dibandingkan. Suami ibu juga sama, Pak, nih resep sentingannya batin tinggal salaki batur mah buria usaha teh. Ari bapak buria celik. Buria celik tuh kan bae batur nu ngaburiana urang nu ngabuncelikna namanya asari. Ini asari weuh atuhnya. Ya, ini asari hidup teh atuh. Kenapa? Membandingkan itu artinya tidak memaklumi. Kata Ibnu Katsir, maklumi jodoh kita. Karena bagaimanapun tidak akan ada yang sempurna. Saya baru ketemu, Pak. Ada orang yang ngobrol kemarin sama saya, Ustaz, saya itu jurusan di satu universitas ternama. Jurusan saya adalah jurusan ini. Ternyata rezeki saya bukan dari jurusan yang saya sekolah. Ya, yang uningan penemu gehu pedas, ETT jurusan teknik sipil. Hubungan jeung gehu pedas naon? Teknik sipil kemudian digawena di mana, Pak? Jadi apa? Jadi direktur apa? Jadi tukang gehu pedas. Dia penemunya. Dari mana dia menemukan inspirasi itu? Kenapa? Karena memaklumi. Kalau memaklumi akan mendatangkan inspirasi. Nah, kenapa? Karena suami harus jadi inspiring bagi istri dan istri harus menjadi inspiring bagi suami dan itu harus dimaklumi dulu. Dan ternyata dia apa? Anjeunna teh ningah anu tuang gehu cengekna di panangan kenca. Gitu awal nama. Jadi kieu. Lalu dia berpikir, harus nah watosnya dua nana mah. Ikan ieu lamun terlambat ieu kan teu ngeunah. Ya, jadi kan nunuan gehu teh kieu tah punya. Jadi akhirnya apa? Oh, inspirasi muncul. Kumaha lamun disiksing cabena. Lebetkeun ka jero tidinya inspirasi. Akhirnya dia jadi pemilik konter gehu pedas sampai 48 konter. Satu konter itu yang habis anu batina 1 juta, anu 500.000. Eta memaklumi. Kenapa? Ibu sawios budak urang keun bae jurusanana sesuai dari rezeki mah lain tina jurusan sakola. Kaditu sakola nya ngaragampil digawena. Dari tidinya sakola. Saya sampai begini, keun bae budak kaluaran sanawiyah ge tapi bisa ngimama. Hana seluhur S3 adi titah ngimaman teu daek. Nah, mulia kene budak sanawiyah bisa ngimaman urang. Kenapa? Kita maklumi keberadaannya. Kalau dimaklumi ada inspirasi. Ada inspirasi. Kenapa hidup kita tidak muncul inspirasi? Itu artinya saling tidak memaklumi sakitu we. Sok bakal aya inspirasi di dieu tah kabayang kudu dikumahakeun ieu. Kurang hirup sudah dikumahakeun. Kenapa? Allah tidak membikin manusia untuk menjadi manusia yang apa? Yang melakukan khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu sudah begitu. Summa radadnahu asfala. Kenapa dia jadi asfala safilin? Karena itu seringkali dia mengobrak-abrik ketentuan Allah. Padahal Allah ingin membuat kita mulia. Ahsan taqwim di dalam Al-Qur'annya juga. Jadi yang pertama maklumi. Teorinya adalah apa? Jangan dibanding-banding dengan yang lain. Jangan dibanding-banding. Kartos. Sakit ibunya. Ibu ge sok tong ngabandingkeun. Keun bae.
batur mancungkeun urang nu aya we. Ya, sakieu ge alhamdulillah. Saya kemarin ada yang konsultasi, Pak Ustaz, suami saya keras kepala. Bagaimana menanganinya? Saur sim kuring, syukuri kepada Allah. Untung aya sirahan keneh. Nya tinggal sakitu we enteng atuh. Sok daripada kumaha, ada teu gak tips dan tip menghadapi suami yang keras kepala? Ku sim kuring diterangkeun tipna 8 lieu tos we. Ibu syukuri, berarti suami ibu masih berkepala. Oh begitu ya Ustaz? Iya. Ibu hoyong tidak keras kepala. Nya gampil cara kumaha hilangkan kepalanya. Nya kan mau aya moal keras kepala deui. Da sakitu hirup mah simpel we tong diperumin. Modal ibu nyeri tuur alhamdulillah. Ustaz abi nyeri tuur alhamdulillah syukuri. Ibu masih ada tuurannya. Nya hoyong teh nyeri tuur muhun kumaha cenah sok leungitkeun tuurna. Moal nyeri-nyeri deui grannya. Kan kata Allah dalam hadis qudsi, kalau aku menyembuhkan orang sakit dengan caranya dua, satu dikembalikan sehat, kemudian yang kedua aku wafatkan orang itu juga sembuh. Jadi lamun aya jami teu damang terus pupus eta teh damang. Sabab anu nganturkeun geus moal mikiran penyakit deui. Kan sami sarjami nu disehatkeun ku Allah. Makanya saya kira begitu. Pak Ustaz, habis napun anak nomor 3 baung luar biasa. Berapa anak ibu? 5. Tuh syukuran. Nu 4 aya keneh. Mikiran hiji. Ya nomor 3 kan bae atuh sok kita tinggal minahkeun nomor 3 kan nomor 2keun kita sok. Nah, apakah kita harus seperti enggak perlu Pak? Kenapa? Kata hidup kini harus saling memaklumi. Harus saling memaklumi. Sok bisi teu percanten ibu bapak. Ngacengkrek nu icalan di dieu. Tukang naon wae da teu parebut rezeki atuh. Ya. Terjoh tukang, urang keur dagang cilok, gigireun aya di dagang cilok di sawah. Tapi kalau ibu, bapak berpikirnya begini, ya Allah, rezeki dia dengan rezeki saya mau apa buat beres. Tapi tidak mungkin. Senai, murangan dia, moal. Hidup seperti itu. Yang kedua, ya supaya jodoh lami, ya ngalah lami jodoh. Tadi teh nuju nerangkeun lami, kena bios Pak. Baik rajin ge nu penting mah awet. Kan urang yang awetnya kan alhamdulillah aya rajetan keneh ya sakitu we lain hese panerangkeunana kumaha da moal aya profesor ahli rumah tangga moal aya doktor kaluan rumah tangga mah diajar unggal dinten. Yang kedua adalah apa? Yang pertama memaklumi, yang kedua memaafkan. Nah ini yang sering hilang dalam jodoh. Ari nuju bobogohan mah dihampura wae. Nya kata jong saeutik, enggak apa-apa, dan enggak sakit. Eta tinggal Neng sakit enggak tadi ke tajong oleh AA? Enggak. Calona kajecek ku urang Pak, nepikeun ka pejet. Rabongna, AA sakit enggak? Enggak. Sakit tuh pejet kan teu. Ya, saya gitu nggak apa-apa, maafin aku ya nggak apa-apa. Sebelum engkau meminta maaf, aku sudah maafkan lebih dulu. Asik gak sinetron silah hati ya. Begitu ditanya, udah nggak apa-apa, aku sudah maafkan sebelum engkau meminta maaf. Nah, begitu. Tapi begitu rumah tangga beda deh. Jodoh Anda harus memaafkan, al-afu. Makanya ciri orang, kenapa Rasul Pak mewanti-wanti dalam rumah tangga dengan kalimat ittaqullah, takwa, karena uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna bisyarra'i wad-dharra'i wal qadiminal ghaid wal afina 'anin nas. Hampura we bae daya wae salamat tuh. Ya. Pak, kenapa kata Nabi? Orang yang lebih dulu minta maaf walaupun dia tidak salah, maka dia akan menghapuskan dosa-dosa dalam rumah tangga. Hebat Pak. Oh kampura. Saya baru baca hadis riwayat Imam At-Tabrani. Malah diteliti. Ternyata setiap istri dan suami yang dia saling memaafkan, maka dosa rumah tangganya ini keluar dan bercucuran dari ujung-ujung jarinya. Suami yang mencium kening istrinya, maka keluar dosanya dari wajahnya. Istri yang mencium kening suaminya, maka dia akan keluar dosa dari atau wajah suaminya. Sok bu, bisi salaki loba dosa, ciuman ke tarang. Maruluk, kita semuruluk pak dosa. Atuh enteng
eta teh atuh sok geura ibu da teh enteng lalawora naon sababna murulu dosa teu enteng sok ibu bisi teh percanten praktekkeun sok caroge uih ti kebon celemot itu da eta teh hese ngamalkeunana nya da lalawora kenapa sampai si da ataupun kenapa si dosa itu turun itu karena emang pengalaman atau pengamalannya emang tidak mudah ya makanya konsepnya adalah apa maafkan hampura we kecuali bapak ibu anu geus eueuh hampura teu kudu kurang dipegatkeun engke ge pegat sorangan numutkeun Allah hartos kene daya surat atolah berarti itu bisa disambungkeun lain teu bisa disambungkeun ku urang da ku Allah ge ieu mah ku Allah ge rek dipegatkeun mata aya surat atolah teh eta artinya apa? Ada rumah tangga yang tidak bisa bertahan karena tidak bisa dipertahankan bukan saja oleh kita, Allah pun mengizinkan untuk tidak bertahan. Tetapi meminta maaf itu lebih baik karena jodoh biasanya bakal panjang. Lamun hampuraan. Tah simkuring di desa anu tos 58 tahun, 60 tahun rumah tangga. Keureuy we. Nya ku urang gini keureuy we, da kumaha? Naon sababna diganti nu anyar cantang tu leuwih halus geus ieu lah ku di ieu we di ieu ku urang dikukut ya nya dipusti-pusti ku urang nya dan yang terakhir Pak ya supaya nanti nyambung yang terakhir adalah M yang ketiga adalah memotivasi jodoh itu harus saling memotivasi harus saling menyemangati. Istri sakit diberikan harapan untuk sehat, suami sakit diberikan harapan untuk sehat, kemudian suami bekerja kemudian lagi terpuruk diberikan semangat untuk dia itu maju kembali. Kenapa? Dari rumah tangga mah gitu bu lamun teu diajar punten Pak lamun teu diajar teu ngaji da moal aya Pak lamun caroge bu nuju terpuruk da ku urang gini bapak tinggali kos batu lain diberikan motivasi akhirnya apa tidak jalan rumah tangga dia akan berhenti karena ternyata sudah hilang motivasi dalam hidupnya kuncinya di sana Pak jadi sekali deh ibu jodoh ngarap panjang hiji memaklumi keberadaannya yang kedua memaafkan yang ketiga memotivasi kene Pak bojonya ya tos katinggal geus rada robah mah batur meni glowing ari mamah ngagulawing motivasi ku bapak keun bae mah mamah ngagulawing ge nu penting aya keneh keur ngagulawingna dia motivasi ceuk ibu teh kieu sok Pak ngarah mamah glowing deui sok rek dikumahakeun mamah ngarah glowing deui sok bu tuntut kepada suami agar ibu kinclong gak apa-apa engke suami lamun geus teu bisa nanaon baru ibu sayana we tarima tapi ibu murah soal dulu Pak sok hayang kinclong mah kumaha wedakan atuh sok nu pantes lipenan anu pantes sok ngarah katingali ngarah urang teh Pak teu ngabanding-banding jeung batur nya tah sakitu we heula tong panjang deui terus sababak ge versi ya ada, cuma bisa dibohongan, mual ya pikiran bapak-bapak ya sok pabelit gitu. Ya, aya nu bari nonton YouTube. Ya, aya nu bari melong naon wae. Ya wajar, kenapa? Kan seperti itu. Itu takdir umri. Sekali lagi, takdir umri tidak menerangkan jodoh karena jodoh ada ikhtiar dari kita. Dominasinya kita ikhtiar. Buktinya, Pak, Allah hanya menetapkan kita akan panjang atau pendek, tetapi yang mengelola adalah kita. Yang mengelola adalah kita. Yang ketiga ada takdir sanawi per tahun ini. Namanya takdir yang dihitung per tahun. Biasanya ketika terjadi proses idul ataupun bulan Ramadan. Makanya di dalam bulan Ramadan ada inna anzalnahu fi lailatul qadri. Ini namanya takdir. Artinya ada sanawi. Urang teh Bu, engke penakdir Pak di tahun Ramadan aya kadata. Itu evaluasi. Oh, berarti engke. Mata sok aya ustad ge geuningan. Alhamdulillah tahun ayeuna urang tepak di jeung bulan Ramadan. Tara, alhamdulillah urang penakdir jeung Muharram. Alhamdulillah urang penakdir jeung Rabiul Awal. Tara, tapi lamun jeung Ramadan mah diulang-ulang. Kenapa? Karena itu takdir
takdir sanawi. Patokan jelema mah dugi ka Ramadan teu sakitu. Ya. Kenapa? Begitu Ramadan kemarin kita masih ada dan Ramadan tahun ini kita masih ada, berarti 1 tahun ini Allah sudah tetapkan tulisannya di Lauhil Mahfuz. Dan yang terakhir takdir yaumi, yaitu takdir yang bergulir setiap hari, dan ini la tadri mada taksibu godan. Kita tidak tahu apa yang akan dilakukan besok karena ada takdir Allah yaum. Iya mah ku Allah we dicatatna per dinten. Cobi Pak enjing bade ka mana? Tos aya rencana? Karuan kene. Ibu enjing bade ka mana? Duka aku mah isuk we. Kumaha enjing we usah tah na abdi mah sabrehna we. Tah lumayan sakitu ge. Tapi aya jamin enjing teh jam sakit bade ka dieu, jam sakit bade ka dieu. Saya jujur, untuk hari besok itu sudah ada di otak, Pak. Walaupun saya tidak tahu apakah besok ada atau tidak, tapi di dia tos aya jam sakit ngaos di dia, jam sakit ngaos di dia, jam sakit ngaos di dia, tos aya itu catatanana. Tapi itu takdir yaumi yang saya tidak tahu apakah besok juga akan sampai dan tidak, tapi saya serahkan pada Allah. Saya yakin bahwa besok masih ada. Saya ikhtiar tawakal pada Allah, saya cancan heula jadwalna, kemudian saya pasrahkan kepada Allah. Saya kira itu ya. Udah aja dulu ya, udah aja dulu, udah mau jam 9. Insya Allah bapak-bapak diberikan kesempatan selain bertemu saya juga bertemu dengan live streaming, juga bertemu dengan acara-acara yang lainnya. Ibu bapak cing sehat sadayana, cing jembar rezekina, digampilkeun usaha urang sadayana, neng nada sareng cepami, mudah-mudahan hidup ku Allah disehatkeun, digampilkeun sagala rupina. Sohibul maqasid cing kagentosan rezekina ku Allah. Sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.